jualan juga ya? Karena singkus. Oke, halo guys, 3 kilogram ya. Pada hari ini saya lagi ada di Cafe Gang ya. Dan saatnya nanti malam ada live streaming di Ado Channel dan juga di fanspage-nya Tanjung Sari Enjoy ya. Inilah suasana tiap hari Rabu sore ya, menjelang malam untuk persiapan live streaming di Cafe Gang ini. Live streaming, live streaming lagi. Mau ada kus, mau ada kus nanti. Gus datang sini. Gimana, siap bro? Wow. Siap bro? Siap. Kita enakan lah. Ebelkan. Kita ebelkan pokoknya malam hari ini di acara Nabeuh. Episode berapa ini? 5 dong. Oh, aduh. Sponsornya lihat sudah banyak. Wah, ini sponsornya ya. Oh, banyak. Ini sponsornya. Oh, ada Mayo, tuh. Ada banyak ya. Pokoknya kalau kita sebutkan satu persatu nggak akan sampai kita semalam suntuk lah Ya, nyebutin. pokoknya terima kasih ya. Terima kasih. Pokoknya untuk para yang sponsor yang support ya. Walau dari YouTube masih kecil duitnya, tapi alhamdulillah dari sponsor. Sponsor. Banyak. Yang penting kita bisa berkarya lah. Iya, betul. Betul. Nah, maksudnya enjoykeun lah. Nah, itu. Ya. Siap. Saya mau ganti kostum dulu lah. Asik. Hiburan nabeuh campur nepi ka seubeuh. Hiburan nabeuh Campur nepi ka beureuh. Bye. Oh, ini udah. Ntar aku lagi ini buat vlog. Oke guys, ini persiapan mereka mau live streaming Nabeuh di Cafe Gang ya, di Tanjung Sari. Ini gas 3 kilogram. Udah dikasih wardrobe ya. Udah dikasih kostum dari ibu ini bagian kostum dan make up. Ibu mana? Wardrobe-nya ini ternyata. Saya pakai itu, pakai wig. Ini episode 5 ya. Kita akan ngobrolin masalah pemuda idaman. Seperti apa pemuda idaman itu? Nonton saja di live streaming Nabeuh episode 5. Oke. Thank you. Nah, ini salah satu sponsor yang mensponsori program streaming kita, guys. Ada Imam Gering. Ya gimana acara Nabeuh ini? Brother? Sukses. Naon, nu suksesnya naon? Nabeuh. Nabeuh. Ini dari sponsor Mayo Yohat ya. Boleh dicek Instagramnya ya. Imam Mayo ya. Hah? Nah, ada Engkus ya. Ya, Jauh-jauh ya. Jauh-jauh dari Sumedang. Berapa jam perjalanan, Kus? 40 menit. 40 menit. Iya. Gimana? Live streaming ini gimana menurut Engkus ini nih? Luar biasa. Kemana we? Ayamu, aing macan dibere di BKH. Ayeuna acan. Bintang tamu mah. Wes, aya kaos. Cek tinggalkan heula ka ditu. Wah. Tuh. Tuh. Nabe. Naon aya tarege teh? Letut. Ya. Disuguhan, Ya, sambil istirahat minum ayo bareng-bareng. Ya. Ya, kita ditemenin oleh Duta Jaya Mandor Group. Silakan Kang Demi dan kawan-kawan. Ki, nu adana. Heeh, baju ketutupan kan. Ini kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Foto keluarga. Tuh duitan. Cek urang teh jang naon ieu? Cek pamajikan eta teh aya. Foto keluarga, harta yang paling berharga eta teh adalah foto keluarga. Terus masih kuliah. Alhamdulillah ayeuna menuju semester 5. Semester 5. Beres Gus mah teu aya nu ngulang. Aman, alhamdulillah aman. Aman, kuliah mah aman. Kumargi abi mah kan mas bidik misi kitu nya. Wis, Woi, tah. Bidik misi teh salah sahiji beasiswa. Oh, beasiswa. Engkus mah beula menang beasiswa, Kang Aldo mah beula menang beas raskin. Kuliah anak teh. Eta. Engkus kan kuliah kan ngambil naon? Perfilman. Oh, film. Nah, Kang Aldo mah kabaheula kuliah ngambil hikmah nah. Bener kieu tah. Isuk-isuk, isuk-isuk ngambil komputer, urang kuliah teh. Sore Sore kita polisi. Menikmati berarti nya. Ya, alhamdulillah Menikmati. Menikmati gitu. Paling bentak teh menikmati. Menikmati naon heula. Iya kan biasa mengamera mah tah kieu tah. Nah, beureum, bentar deui, beureum bentar deui kamera mah kitu. Oh, benar. Punya bolotot ge hese. Gus, pertanyaan dari saya Gus. Pernah sipilis enggak? Sipilis memang. Memang karena teh lamun penyakit mata teh. Kamera mah berhubungan jeung mata. Nya loba cileutan sipilis teh. Lain. Silinder. Penonton semakin loba. Loba awewe ge ditu tingali. Lalaki belah ieu, Heeh. Banci di tengah. Tim Nabe atur nuhun pisan ya, nuhun tos bekerja keras Ya. menyediakan Dalam fasilitas. Dalam bekerja teh keras diomongan ya. Diomongan kudu meuli obat kuat. Eta. Oke, atur nuhun ka Duta Jaya Mandor Group, tepuk tangan. Ya, ada Denny, Mangwan, ada Roni, Akio dan Adi. Iya, terima kasih ya. Ya, dan juga terima kasih buat pemuda Bajir ya. Ada Oyon. Ya, terima kasih. Ya. Terima kasih juga untuk Pak Dalang hadir, terima kasih. Ya, Dalang Selain Pepe. dalang, dia juga ahli karena setrum. Ya, betul. Ngelos listrik. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Aceh Anderson. Ya, Aceh Anderson, ya owner dari Ya. warung nasi AAA. Ya. Terima kasih untuk Teh Linda. Ya. Terima kasih. Terima kasih sudah hadir. Sudah hadir di Dan kawasan saya. banyak ya. Ada Kang Midun. Kang Midun. Kang Midun Sunda Nyora. Sunda Nyora ya? Iya. Nah, Kang Midun Sunda Hadir. Nyora. Kang Midun itu hadir dari jam 3 sore di sini ya. Selamat kawan-kawan. Malum boy, malum boy, malum. Ini malum. Iya ya Kiki, taruh sih lah. Ya Kiki. Kiki, sekarang udah usia belum? Hari ini Kiki hari ini kegiatan apa? Yang tadi Kabayan Kiki busiat. Hari ini penting. Ronaldo sama Koko di acara nabeuh. Nah, itu. Jadi kalau ada dua pilihan, Kamu milih Koko atau milih Aldo? Lain, lain, Oh, lain aja. Lain, lain. Kiki senang bersuara atau tidak bersuara? Apanya? Ya, naon ya, jawab we. Jawab aja. Jawab Senang aja. Bersuara atau tidak bersuara? Bersuara. Wow. Gandeng udah. Kiki suka yang besar atau yang kecil? Yang mana? Nah, udah jawabnya heula. Jawab we. Jawab heula. Yang besar. Yang besar. Oh, yang besar. Jika tuh ke Arab. Lain pertanyaan orang mah. Kiki kalau kerja suka gaji yang kecil atau yang besar? Oh, yang besar berarti. Besar, benar. Benar, Kiki. Nah, gitu. Kiki, terima kasih ya. Kiki, terima kasih Ada ya. Lagi yang mau disuguhin? Ya, nanti aja ya. Ya, nanti aja. Sini lagi. Dadah. Kiki, aduh, pakai rok sekarang ya. Lain, lain Kiki mending geus apal pas urang nu kangen ke urang dia langsung kieu. Apaleun. Apaleun, apaleun. Enggak. Aku busiat. Udah ya, Ki ya. Aduh. Tipe keibuan. Oh, jadi api tipe keibuan teh ibu-ibu mah nyusuan budak kan. Yang disusuan yang apa? Bisaan. Bisa Ya, tapi kepengen ka dieu soalnya ieu seueur mojang di ditu. Makanya nu kieu disebut mojang. Mana kan hiji jeung Kiki. Ka asa seueur we gitu da di Sumedang mah jarang di ditu. Cok saha. Ah, Sumedang kudu kareulis. Sumedangnya di mana? Abi di Kampung Toga. Oh, paingan. Kampung Toga mah di gunung di luhur. Oh, matakan aduh. Ameng atuh ka kota ka alun-alun. Saya dinya. Komo di komo di Teningon, nu lari teh tenok legging. Aduh. Alun. Nya. Cek Mang Roni mah lentah. Ya. Lentah. Sakereut saur Kang Roni mah. Soalnya cenah naplok. Jadi lamun hayang hayang ku eta ku bako. Abi bingung ada nyarios naon mah. Tapi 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 Lain. Tadi tadi Kang Kang Kus tadi Kang Kus ditanya resep tuh cenah ka Kiki resep. Urang mah yang nanya ka si Ara. Coba tanya si Ara. Ulah. Ara resep. Pertanyaan aku. Ara resep teh kanu dieu kanu nganteran. Cocok ini. Cocok. Ada. Cocok. Minuman di mana? Ieu teh di Kafe Gang. Di Oh, Kafe Gang. Kafe Gang keren. Ya, telepon bisi. Aduh, belising kaletrok gitu. Awas ya keputus. Ieu teh sedotan, Gus. Tong diinum kieu. Sedotan, aduh. Emang di Toga tara aya sedotan? Jerami gitu mah. Lain kalah ditiup bisa kapet-petan. Luar biasa ieu. Kumaha kumaha Kang Ara? Luar biasa raos pisan ya. Hatur nuhun Kafe Gang. Kafe Gang. Kafe Gang luar biasa pokoknya. Tepuk tangan lah tuh untuk Kafe Gang. Terus. Berbulan-bulan kegedean tuh betul kata. Curiga orangnya. Nah, terus alhamdulillah saya ikut gitu ke kamera ini bantuin ngedit-ngedit video di YouTube-nya. Oh, hebat. Tepuk tangan. Bantuin. Jadi tiap hari ngedit terus ngedit, ngedit makan tidur ngedit. Ya, pasti ngedit makan tidur pasti. Nah. Ih.